Bu, abdi teh hoyong naon meledak euy di medsosna nu jiga kontena ribet Cibiuk channel teh. Kumaha nya carana nya? Menawi Ibu terang. Gampang, Pak. Tapi syaratnya kudu Bapak diajar heula ngaji ke Pak RT. Aduh, belajar ngaji. Ai Pak RT teh nu mana, Bu? Nyantos, Pak, eta terang mah ku abdi dijajabkeun beli balik ka ditu mah. Hayu Bu lah. Hoyong meledak ngarah katingali ku Bu Memet. Hayu. Hayu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Pak, sok calik, Pak. Aya naon ya? Iya, Pak. Bu itu hoyong konten teh meledak. Jadi hoyong belajar ngaji ka Bapak. Oh, muhun muhun. Di mana gitu itu? Iya, di Cibinong nih. Leres henteu, Jang? Muhun, hoyong katingali hoyong jiga Erni Cibiuk channel sareng ribet Cibiuk channel teh kontenna meledak. Oh, muhun mangga mangga. Well. Oh. Ya terus, Pak, atuh ku abdi di kantor heula nya, Pak. Oh, mangga mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Jang, kalian ini, Jang. Oh. Jadi benar bade diajak ngaji teh? Muhun, Oh. Supados meledak kontenna. Mangga, mangga. Mana ngajina? Ayo, Pak. Cakenya. Dieja. Sok tuturkeun nya. Nya. Alif, Alif, ba, ba, ta, ta, sa, sa, jim, jip, jim, jip, jim, jip, sing kagede, bos. Sok bacakeun deui ganti sing bener ngajina teh. Muhun kumaha? Napasati, Mata sapi, napasati, mata sapi, napasati, mata sapi. Sing bener sia. Mata Pak Haji. Mata sia.